lain. Ya anu ayeuna alhamdulillah hataman. Salawat silam salam urang dugikeun ka junjungan urang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka sahabatna ka para keluargana tutupi mudah-mudahan ka urang sadaya salah umat. Amin ya Allah ya Rabbul alamin. Alhamdulillah Bapak, Bapak Nuri, Bapak selaku orang tua nak Wahib Wahyudin ai salah resna mantos hatamna nu suami nya nya teu acan di sarakalegeun teu acan di ria-ria seperti ieu.